nu kudu disesali jakabeh ge kudrat Allah keur hiji kudrat bae. Taluk-taluk nangke kudu urang nyaho. Talukna taluk taluk irodat kudrat ngan kabeh ge kang talukna teh ieu teh kana nu mungkin Allah mah teu katalukan ku kudrat. Jadi atuh berarti atuh urang teh kapanggih urang jeung batur teh kudrat jeung kudrat. Kudrat sifat Allah hiji teh dua teh tilu. Atuh hakikatna mah ieu acak-acakan dunia teh atuh emang kudrat Allah kos kieu. Nah, mulai kuari takdir berarti kudrat teh eta teh kakawasaan Allah. Allah Maha Kawasa, qadir berarti lantaran nyana lah anu utar atur takdir ka urang. Urang jadi jelema kos kieu sakieu per detik ieu geus aya takdir Allah sakieu isuk wallahu alam kumaha. Ndek naon coba atuh nu kaluar ti Allah jauh moal aya. Nu cak Allah lamun sia dek maksiat ka aing teangan bumi. Martabat manusia aya jelema diangkat jadi nabi jadi rasul. Teu bisa temah urang usaha hayang jadi nabi teu bisa. Aya ge nabi Cengkareng Tugimin. Aya jelema diangkat jadi nabi hungkul moal bisa diusaha nabi mah langsung pemberian ti Gusti Allah Subhanahu ta'ala. Berat jadi rasul, berat jadi nabi. Dek dijadikeun panglima dakwah teh buh atuh kudu nu bener-bener dirina. Sanggup ngorbankan harta, sanggup ngorbankan jiwa, sanggup ngorbankan segala-gala. Lamun Kangjeng Nabi Ibrahim ngorbankan anak kudu dipencit. Lamun Qabil jeung Habil ngorbankan harta dipasrahkan ka Gusti mana nu leuwih bagus. Lamun Kangjeng Nabi Ayub kabeh dipasrahkan ka Gusti Allah geus eueuh we di jero hate teh secuil dunia, secuil harta, secuil pangkat, secuil keluarga. Awak ge geus teu diurus. Urang mengurusan harta tinggalin ibadah, urusan anak tinggalin ibadah, urusan pemajikan anak yang kawin deui diurus. Cenah Kangjeng Nabi ge nyandu tuturkeun Gusti Nabi atuh. Ya Kangjeng mah teu aya saeutik-etik acan tunduk ka pamajikan. Ayo urang mapan urang nu usaha, urang anu mangeangankeun sagala, tapi urang pan sieun ka pamajikan. Pan pangblon-blon jelema urang. Duh, Gusti Allah. Teu bisa ngomong ku kumaha. Datang ka ulah di urusan awak. Hartina ulah di urusan awak teh ya. Teu kaburu ngurusan awak, ngurusana ngurusan roh bae. Ai kitu mah teu diurusan awak, roh ge teu diurusan, tah mah edan beneran ngaranna atuh. Ieu mah teu kaburu ngurusan awak-awak acan lantaran sibuk ngurusan batin. Sebab nu mantak teu kaburu tah ngurusan awak, pikiran teh asa deuk paeh, asa deuk paeh, asa deuk paeh. Eueuh runcada rencana hayang ieu itu. Hiji bae embung hate poho ka Allah. Embung awak digunakan lain ka Allah. Awak memilu sebab ieu mah ukur wadah nu diwadahanana ruh di jerona aya kolbu. Jadi teu kaburu tah ngurusan-ngurusan naon gitu ngaranna awak. Jadi sibuk ku ngurusan ruh bae. Gitulah cerita-cerita tentang para rasul, para nabi. Selesai nabi ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu dilanjutkeun ku para wali-wali Allah. Mun lain ku wali moal beres atuh agama mah, sebab nyana teh sambil menyelam. Kitu bae terus bae. Kadeleuna mah ku urang keur ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, horenganan hayang leuwihna. Eta teh panyakit na kos kitu. Kadeleuna mah buh luar biasa di panggung teh nyaritakeun Al-Qur'an, nyaritakeun hadis, horenganan di tukangeunana mah hayang kabeli ban. Ieu nu bahaya ge dakwah model kos kieu. Kabelah ditu mah kajian disumput-sumputkeun ge moal bisa, sebab ke kadeleuna nyana aya di panggung, hidup hidup kitu kan put hidup eta melenceng geus tah, geus melenceng. Ulah aya semu-semu dina agama mah, langsungkeun bae. Ulah aya nipu diri, ulah aya nipu diri, ulah aya nipu umat supaya jelas. Moal bisa lamun lain para wali Allah Subhanahu. Kadeleuna mah pondok pesantren Yayasan Al Istiqomah. Kadeleuna yayasan, Yayasan Islam Al Istiqomah. Horeng di jero mah dek du dunya. Nipu tak kos kitu. Yayasan, berbagai yayasan teh geus lain murni ikir cerita dunia kawalian teh salah. Besi pajar nyalahkeun gua lain, mun keur carita kitu persaingan pendidikan boleh-boleh saja. Boleh-boleh ieu mah keur carita kemurnian. Kemurnian keur ieu mah makomna makom wali. Geus tah mah kos kitu mah sampah. Sampah tah mah. Lamun keur carita persaingan pendidikan, wah bila perlunya universitas Islam silakan. Timimita mi mi teh madrasah datang ke sanawiyah, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, terus datang ke universitas keur nyaritakeun persaingan pendidikan silakan, ente salah-salah teh kejar ku urang mimiti bahasa, ti mimiti bahasa Inggris, bahasa Arab, datang ke bahasa Jawa koek los. Eta keur eta persaingan, persaingan. Ndek kumaha dakwahna lamun urang ka Jerman teu bisa bahasa Jerman? Ndek kumaha dakwahna mun urang ka Inggris teu bisa bahasa Inggris? Ndek kumaha dakwahna ka Amerika urang teu bisa bahasa Inggris Amerika? Beda Inggris Inggris jeung Inggris Amerika, aya perbedaan saeutik. Perbedaan saeutik. Adapun dina grammar nama sareng ngan ngucapkeunana beda. Lamun bahasa Inggris asli mun ngadahar kerupuk eta kadengena kurang kekersekan. Eta Inggris asli eta. Nah, kuari perkembangan Islam emang kumaha? Urang mangan saukur kitu ti desa ka desa, ti kecamatan kecamatan disebut kurung batokeun. Ningali perkembangan di dunia, kumaha perkembangan Islam di Inggris kuari. Sakitu ditikeman, dibunuh, dipenjara tokoh-tokoh Islam. Ternyata kuari teh kemulusan jeung kaluhuran Islam di Inggris teh geus aya masjid gede luar biasa di tengah-tengah kota Inggris. Di Belanda teh geus aya kuari mah tah. Masya Allah. Di Belanda sarua kejamnya luar biasa, tapi terus bae tokoh Islam. Kuari geus aya majlis taklim di tengah-tengah kitu kota itu Belanda teh, Holland, Holland. Di Amerika geus teu katahan, matak beuki benci bae. Negara-negara Eropa teh benci jasa kuari ka Islam. Sebab sakitu ditikeman, dibunuh terus bae. Di Indonesia disingsieunan terus bae. Geus sabaraha nu di penjara, sabaraha nu dibunuh, sugan sieun henteu, biasa bae. Urang nu kadenge ku urang bae Amir Biki dibrondong dedet sugan sararieun henteu, biasa bae. Islam teh aya kos kitu tah, Islam teh tah ieu henteu waya paeh mah paeh bae ieu jan henteu perang ge paeh bae. Jadi tenang hirup di Islam mah. Tah ieu ge di Amerika, di Inggris perkembanganana geus luar biasa. Nah, eta saha eta nu dakwah lamun lain nu bisa bahasa Inggris? Pan eta nu dakwah ka Inggris teh cikal bakal mah urang Habsyi. Urang Ethiopia, jelema hideung ka dinya teh. Kulantaran jago jasanya na teh ibarat-ibaratkeunana tewak penjara menang 3 tahun dikeluarkeun dakwah deui, terus penjara deui, keluarkeun dakwah deui, eureun ditembak bae ge geus ngabangun masjid. Di Amerika sarua bae kitu jeung kitu bae datang ka kuari. Ieu hasil peperangan Irak, orang Amerika balik kararuat jasa Islam nu kuari. Henteu diekspos bae kuari ka berbagai media, padahal perkembangan anda alhamdulillah. Tah eta teu meunang teh kos kitu teh tadi berita-beritakeun. Kok cenah kiai nyaho kamari ulin ka ditu. Sakedeung malah ka ditu neuleuh, masyaallah. Sugan teh di mana Amerika horengan deket Cikupa aja. Kos itu perkembangan. Diadu-adukeun ku Yahudi, diadu-adukeun ku Yahudi. Terus bae Islam. Kurang kumaha dek dileungitkeun di Indonesia. Mulai diayasankeun secara zohir mah bagus, guna seimbang, batin mah eukeur dikebiri supaya ulah bisa nyebut cau. Terus tokoh-tokohna diajak di partai supaya ulah bisa ngomongkeun Al-Qur'anul Karim. Tapi terus bae Islam per detik Amerika ge bingungeun ka Indonesia. Terus bae dia teroris teroriskeun kuari kembali balik kuari nu teroris mah justru Amerika. Balik ke Amerika. Kuari kerancangan undang-undang nu aya di Indonesia ndek menyudutkan Islam teh bahaya. Geus datang kuari di Timur Tengah, hati-hati Indonesia. Nu negor malah urang Timur Tengah ka Indonesia, lain urang. Ndek menyudutkan orang-orang Islam supaya kieu ye engke Islam yang paling baik, Islam yang mengikuti aturan pemerintah, Islam yang paling baik, Islam yang selalu yes terhadap undang-undang Amerika. Itulah Islam yang paling bagus. Di Indonesia teh dek diterapkan undang-undang eta. Encan aya nu kumaha, padahal di DPR teh loba kiai, di MPR loba kiai. Geus nyahoeun nya eta kos kitu tah bakalna teh tah. Disekan, disekan di Amerika. Tah, tapi nu negor orang Timur Tengah, malah orang Mesir, malah orang Baghdad, malah orang Irak melalui kedutaan-kedutaan Timur Tengah nu aya di urang teh negor, hati-hati ya dek kumaha. Cih, urang mah di dieu cicing-cicing bae, malah can nyaho-nyaho acan. Tah, ieu dek kumaha tuh? Ditegorna ku urang ditu, berarti luar biasa abong Nabi baheula ti ditu, abong Rasul baheula ti ditu. Di ditu nu hati-hati. Malah kuari ngahinakeun ka Indonesia. Eta orang Malaysia secara zahir mah, secara zahir nyana teh salah, batin mah aja bener. Batin mah bener. Kenapa itu Habibie gitu-gitu? Kajian teh disalah-salahkeun, disalah-salahkeun. Ya emang jero mah kos kitu ieu sebenarnya mah. Tah, jeung lupa urang luar negeri teh keur memperhatikan Indonesia, aya naon meureun ku ari di Indonesia teh anu sebenarna mah. Ye, ulah disangka kasorot ieu teh Pudoli keur dakwah disorot ku Amerika. Wah, iya iya Pudoli keur dakwah cenah jeung Haji Jamal ieu. Barang di deuleu teh ku Amerika, biarkan. Tidak membahayakan. Geus kajawa di Amerika teh. Satelit dunia Amerika teh geus dideleukeun ku ari, kangising-ngising ka deuleu. Baheula mah Ki Hasyim Muzadi ngobrol jeung kula. Begitu ngobrol jeung kiai eta mantan kedutaan kitu Qatar, Ki Hasyim kula ngobrolkeun nyaritakeun soal kos kitu tah, asa percaya teu percaya, ternyata kuari mah bukti nyata. Luar biasa perkembangan-perkembangan teknologi. Terus sieun Islam teu pernah aya sieun. Biasa bae. Kuari kanyahoan di satelit ya, saha nu sok hudang ti peuting. Kanyahoan. Barang di deuleu teh, wah Habib Rozak bangun malam nonton bola. Iya. Kanyahoan. Ada dipresentasikan kekuatan Islam teh ya, melalui zahir heula satelit. Atuh urang mah boga pikiran kos kitu lain-lain kakara kuari ja Amerika mah neuleukeun memeh urang aya kitu hese-hese amat sih. Di satelitan ku Amerika ja teu sieun-sieun acan dia, urang mah sieun lagi ka Gusti Allah. Ja urang memeh aya ge Allah geus nyahoeun geus deuleukeun ieu rempan-rempan teuing. Ja atuh ieu mah lain nang hayang urang aya ge nang Allah ngayakeunana. Nang Allah maksa aya sia, nang Allah maksa mondok sia, nang Allah ngayakeun ngaji sia, nang Allah ngayakeun hudang sia, nang Allah setel tipis sia, nang Allah. Ya sia sia amat atuh. Ulah sia sia biasa bae. Biasa bae. Masya Allah. Nah, iya. Rakaatun min alimin cek Kangjeng Nabi sarakaat ti ahli makrifat ka Allah leuwih utama tibatan 1000 rakaat. Onceng. 1000 rakaat datang ke dadas tarang hideung. 1000 rakaat teh oh lekuk deui lekuk deui lekuk deui lekuk deui lekuk deui asana di dieu macan nyarang aya buan nu 1000 rakaat. 100 encan 100. 50 encan. 20 encan keneh. 10 lamun aya nu mayar teh ge. 10 ge encan keneh bae. Masya Allah kari. Yes, 2 rakaat ahli makrifat berbanding leuwih utama tibatan 1000 rakaat. Ya Allah ya karim. Zikir hiji la ilaha illallah hiji dibandingkan jeung 1000 zikir du teu ngarti ka Gusti Allah beratan nu zikir hiji. Terus bae mah, terus bae mah rakaatun teh rakaatun min alim lah atuh zikirna maca Qur'anna sagala rupana sodakohna pokona ngabandingna leuwih tibatan 1000 1000 1000 1000. Tah eta teh kumaha kos kitu emang lantaran di jero hatena eueuh naon ngan Allah doang eueuh muatan-muatan. Anu 1000 rakaat atau 1000 zikir mah la ilaha illallah la ilaha illallah keluar lirik bae mata la ilaha illallah la ilaha illallah. Aduh jauh koneng amat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bro jero bagus la ilaha illallah datang apel aja aduh mantap amplop lah sabaranya ieu nya dah. Amplopna sabaraha aja kita ieu tah geus nguji-nguji benerkeun coba ieu saha eta. Tah ieu hararese eueuh muatan-muatan di jerona hiji we Allah buleut. Allah teh lain sakadar Allah hese ngabayangkeunana sebab kieu ahli Allah mah lain hartina Allah nempel ngarasa. Emang kumaha bisa ngarasa saya ti kieu bae. Langit bumi jeung eusina ayana langit menang kudrat Allah, ayana bumi kudrat Allah, ayana makhluk-makhluk nang kudrat Allah. Hirup paeh melalui kudrat Allah. Sifat Allah teh teu dua teu tilu hiji. Kudrat Allah teh hiji teu dua teu tilu. Irodat Allah teh irodat teh hiji teu dua teu tilu. Dewa keur carita hiji bae heulanan hiji kudrat hiji hiji henteu dua henteu tilu hiji. Nah kuari sa dunia ye kudrat Allah teh ngan hiji. Mun cara listrik mah mun cara listrik nempel kudrat Allah ka Ki Zaid sabara persen, nempel kudrat Allah ka Ki Umar sabara persen, nempel ka Ki Bakar sabara persen. Kudrat nu nempel ka Ki Zaid leuwih gede tibatan nu nempel ka Ki Umar. Kudrat nu nempel ka Ki Umar leuwih gede tibatan ka Ki Bakar. Selalu kitu kitu kitu. Cicingna langit kudrat Allah, cicingna bumi menang kudrat Allah. Robahna manusia lempang diuk eta teh kudrat Allah. Kicep kaluhur kahandap menang kudrat Allah. Aya batur jeung aya urang kudrat Allah. Je atuh ieu teh teu sepi tina kudrat Allah. Urang teh kuari keur tikelekep dina kudrat Allah. Angin hawa ieu ka kaler ka kidul ka wetan ka kulot anginna tapak kudrat Allah digerakkeun ku kudrat Allah, tapak pagawean digerakkeun ku kudrat Allah. Nu kahirup ku urang tah nu kahirup ku urang tah eta teh nang ngahirupkeun Gusti Allah, meunang ngajerokeun Gusti Allah, kaluar nang Gusti Allah, kajero nang Gusti Allah. Kudrat teh kudrat keur carita kudrat bae hiji. Jadi atuh urang kapanggih jeung Ki Zaid eta teh Ki Zaid aya kudrat Allahan, urang aya kudrat Allahan. Kapanggih kudrat jeung kudrat teh eta eta keneh berarti sarua jeung kapanggih jeung Allah. Kapan kudrat teh sifat Allah, pan sifat mah moal pegat, moal pecat tina zat. Moal pecat tina zat berarti aya kudrat teh aya zat Allahan. Ngan heula moal kaharti zat Allah mun can kaharti sifat. Lantaran dina sifat eta ke bakal nempel dina pagawean-pagawean Allah, tapak pagawean Allah teh kasipatan ku kudrat Allah na. Zat Allah teh aya nu sabenerna mah. Di mana ayana? Cak sompralna mah di sia aya Allah. Cak sompralna mah tah di dieu aya kudrat aya Allah. Pan kanyawan aya Allah pan aya kudrat. Jadi urang kapanggih jeung batur teh kapanggih Allah jeung Allah. Tereh murtad ieu. Ngaji ilmu hakikat mah kos kitu, ngaji ilmu hakikat mah. Ngaji ilmu tasawuf mah kos kitu tah. Pok tinggalkeun heula ku urang di jero hate teh urusan dunia, urusan pagawean. Ka Allahkeun. Lempengkeun heula keur caritakeun kudrat. Eueuh nu kaluar tina kudrat Allah, aya nang kudrat Allah, eueuh nang kudrat Allah. Hirup nang kudrat Allah, paeh nang kudrat Allah. Ndek kumaha aja eta mah kabeh kudrat, ai kudrat teh sifat Allah, ai sifat moal pecat tina zat berarti Allah. Matak Allah di mana bae ayana. Cak Kanjeng Nabi, urang duaan, urang sorangan, Allah nu kadua, urang duaan, Allah nu katilu, urang tiluan, Allah nu kaopat. Ah, mun cara listrik teng heulanan nempel ka mana ta'aluk teh ngaranna mun bahasa tauhid mah. Ta'aluk. Nah, si Ki Zain mah dibere kudrat teh gede, hiji tanagana luar biasa, wawanena luar biasa. Ketika gelut di medan laga, perang, wah gagah jasa kos Khalid bin Walid, kos Hamzah, gagah luar biasa. Kudrat Allah na nempel di dinya. Hakikat mah lainnya anak eta nu ngupat ngapitkeun pedang teh Gusti Allah. Gusti Allah teh. Nu matak dek mana aya nu disesali jeung moal aya. Eueuh nu kudu disesali ja kabeh ge kudrat Allah keur hiji kudrat bae. Taluk-taluk nangke kudu urang nyaho. Talukna taluk-taluk irodat kudrat. Ngan kabeh ge kang talukna teh ieu teh kana nu mungkin Allah mah teu katalukan ku kudrat. Jadi atuh berarti atuh urang teh kapanggih urang jeung batur teh kudrat jeung kudrat. Kudrat sifat Allah hiji teh dua teh tilu. Atau hakikat mah ieu acak-acakan dunia teh atau emang kudrat Allah kos kieu. Nah, mulai kuari takdir berarti kudrat teh eta teh kakawasaan Allah. Allah Maha Kawasa, qadir berarti lantaran nyanalah anu putar atur takdir ka urang. Urang jadi jelema kos kieu sakieu per detik ieu geus aya takdir Allah sakieu isuk wallahu alam kumaha. Dek naon coba atuh nu kaluar ti Allah jang moal aya. Nu cak Allah lamun sia dek maksiat ka aing teangan bumi nu ku aing teu kadale. Anu kaluar tina kudrat aing. Los teangan ku sia tuh. Ai sia nu kadu kotok bae mah. Ayo. Dek kumaha coba? Tah. Mulai eta kakarak pembahasan. Jangan ngasupkeunana ieu, jangan ngasupkeunana ka jero hate supaya yakin kumaha. Jangan ngasupkeunana ka jero hate. Nu ngatur teh kudu guru mursyid. Nah, moal bisa, guru fikih moal bisa, guru alat moal bisa, guru tafsir moal bisa, hiji guru mursyid nu bisa diatur ku guru mursyid. Teu raja, teu rakyat, teu nu sugih, teu nu susah. Heulanan jas sugih mah sugih bae sanajan jadi wali ge. Susah mah susah bae sanajan teu jadi wali. Nya teu jadi wali nya susah. Pamustungan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq sugih wali. Masya Allah. Berbagai-bagai Syekh Abdul Qadir sugih jasa wali. Wali. Si Junet di Cikupa nya teu boga nanaon teu wali. Rusak jasa pan. Jawali mah teu utar atur ruhani, atur-atur kolbu. Saha nu ngaturna? Ai can bisa kudu aya guruna nu ngabimbing. Ka dieu ye, urang teu nyaho ka Bandung dibimbing. Sia jalan ka dieu ye. Ari karena mah geus dibere, ye rute Bandung dek jalan tol ye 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 dek jalan tol Ciawi ka dieu ka dieu. Ndek jalan tol gitu Purwakarta ieu ya, ndek jalan anu biasa ieu. Geus aya karena nu nungtuna eueuh, bisa-bisa lain ka Bandung asana ieu bakal ngajebur di Yogyakarta asana. Tah, saat eueuh nu nungtun, aya nu nungtun mah pan ngeunah teh dia, ya ka dia, ya ka dia. Sanajan tenang bae ulah ulah kenceng-kenceng naik mobilna teh. Di rest area eureun ngopi heula. Jeung geus nyaho ieu nu nungtuna lah sapira Bandung geus kauji ku jana bakal datang. Hei dahar heula, ngabaso heula, hei geus tenang heula. Nya. Geus tah dadahar di dinya ngabaso segala rupa ya, ke tenang heula aing deuk kieu heula. Beres kiri, oh baur nyana tinggal nyana nu mayar bantah. Tah eta teh Bandung teh gitu. Kudu nyahoeun ka Allah kade ya, kade ya, kade ya, kade ya. Saat nyahoeun lain ahli fikih, fikih mutar atau zahir. Ieu lah guru mursyid nyana nu nyahoeun. Sebab nyana geus ngarasakeun akhirat. Nyana mah jasad di dunia, ieu qalbuna geus aya di sorga di akhirat. Jadi nyana teh nu nungtun sebab nyana geus aya di akhirat. Geus ketika cak nyana ulah ka dinya tah mah proposal haram, moal datang sia. Aing ge datang tanpa proposal. Gitu. Geus ulah, aing dibere onam. Sia baju cokot bae. Kekartik we nya menghayang jasa. Tah eta kos itu tah. Ieu ka dinya, ulah, ulah ka dieu, ulah terus dilumur dimurnikeun, dimurni-murnikeun kolbu teh dimurni-murnikeun. Takkan geus aya Allah doang di jero hate. Kumaha tah salatna? Salatna teh lain sorangan. Eueuh. Lantaran kudrat Allah anu ngarobahkeun urang. Allah. Nu mantak ulah waka ngaji batin lamun pikih can beres. Sebab lawan engke pikih teh leungit, leungit teh lain berarti teu make. Eueuh pikiran kana pikih Allah. Geus ieu mah berjalan dengan sendiri na. Allahu akbar, Allah sami Allah, Allah. Eta mah geus. Nu kos kitu teh geus jalan kaca geus teu kudu diinget-inget. Geus terbiasa tah mah. Kuari mah ngingetkeun keur aya dina takdir Allah. Nangtung teh ieu teh ku Allah ditangtungkeun, ruku ku Allah dirukukeun. Ngan lain boga pikiran kos kitu lain, tah mah hayal atuh ngaranna. Perasaan nyana geus lain nyana nu salat Allah. Allah bae Allah nu mantak kun Allah teh dibikeun ka nyana. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi idza arada Allah syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Cak Allah kulantaran sia atuh geus di aing kun aing dibikeun ka sia. Nu mantak sakecap nyata wali mah. Aya nu ngangsongkeun kalapa. Kiai, cenah setiap aya cai aya laukan. Coba ieu kalapa. Belah ku sia betok di jeron. Cak aing betok-betok. Lantaran geus jamu ti Gusti Allah ka dieu belah ku sia. Belah aya betokan jerona. Atuh lamun urang bisa kos kitu moal mancing-mancing. Geus beri belahan bae geus ku urang mah dijualan pan bloon eta. Eta kos kitu. Eh kiai, lantaran sakecap jata jasa ieu naon nu diomongkeun percis jasa lah, coba ku aing deuk diisin-isin ieu wali. Ye kiai ieu. Aya jawara. Nah, bangke ucing diteuden dihandap dikubur. Kemudian dicaian di rata-rata, undang kiaina. Percandaan pertanyaan pertanyaan, eta kiai, kiai. Coba eta tadi handapeun di handap sama kiai. Naon eta di jerona? Buka, begitu dibuka, oh, maruhmu kieu mah jeung base di jerona belut. Cah, ieu cak eta cak jawara kaisinan ieu kiai kaisinan. Buka, cak nya geus kieu isin ieu kiai. Barang dibuka teh belut beneran. Pan bangke ucing jadi belut. Sakecap nyata kun aing dibikeun ka sia cak sompral mah heulanan ieu mah hayang naon sia. Matak wali mah atuh lamun hayang sugih atuh mantep jasa nya mah. Bisa jasa ngan nyana geus teu hayangeun geus kitu. Justru sugih teh ngahalang-halang. Tuh. Ya, nah ieu asal geus datang ka perasaan kos kitu rakaatun sarakaat min alimin billah afdalu min alfi rakaat min jahilin. Sebab dah atuh jana mah leumpang geus jeung Allah bae. Jadi innallaha ma'ana geus karasa ti dirina. Ah, boga rasa geus jeung Allah bae, mantak jana tilok loba salat. Tilok loba, mantak besi di lemur kiai tilok loba salat eta meureun. Eta meureun. Jadi jana ngarasakeun di mah cicing tilok roba. Ngeunaheun robah, robah teh berobah ke perasaan batin cicing. Nikmat teh keur nikmat. Keur nikmat nyata keur jeung Allah. Mun nangkarak nangkarak. Mun nangkup nangkup. Cici nikmat perasaan jeung Allah. Geus hese nyaritakeunana tah mah urang menyaritakeun nikmat urusan perasaan ka Gusti Allah, hese ngomongkeunana sebab hese nyaritakeunana lain dahareun lain inuman. Perasaan tah mah tak ieu lah jelema geus jadi ahli Allah model kos kitu. Nya nama cicing neuleukeun kanu zikir neuleukeun kanu salat geus aing nyebutkeun ambrang mah tuh henteu. Ngan bae. Ngan encan datang kanyahoan ke nu datang maka kanyahoan. Tah ieu rakaatun min alimin billah afdalu min alfi rakaatin min jahilin billah. Tah kumaha ieu engke tahapan-tahapanana. Manusia teh dibere tahapanana ku Gusti Allah sesuai jeung batinna. Disesuaikan jeung batin, tahapanana datang ka mana di dinya, tahapanana datang ka dinya di dinya, batin batin datang ka dinya di dinya mulyana, batin datang ka dinya di dinya mulyana. Nu mantak teu bisa kuari diulah-ulah. Muhammadiyah ngaulah-ulah menghormati ulama. Sebab manusia takut musyrik moal bisa. Lantaran jelema dimuliakeun ku jelema teh aya batinan anu hese dibahas. Aya kolbu, aya ruhani sir nu hese dibahas. Hese tah mah ngabahas eta mah titah ulah dihormat ge. Ka Kangjeng Nabi geus ulah cium tangan, jasarua manusia teu bisa, tetep bae sieun bae, hebah bae. Ka sahabat ulah ulah menuhankan manusia teu bisa, lain nuhankeun, urang teh luluh sorangan nang Gusti Allah. Sebab nyana boga darajat, nyana boga makom, didinya nyana aya makomna, urang henteu dititah ieu ku sasaha ge titah cium tangan, urang nah hayang cium tangan sorangan. Teu dititah kudu menghormati bila perlu mah sujud mun dimeunangkeun ngan teu meunang. Ulah sebenarnya mah cium tangan ge. Ulah komo ruku jeung sujud mah tamah haram murtad. Ngan teu karasaeun nyana sebab nyana teh ieu keur ngabuktikeun martabat si eta jelema. Menang Gusti Allah disesuaikan jeung martabatna jelema teh ngahormat teh aya Allahan di jerona. Tah lamun Muhammadiyah kurang dicaritakeun kos kitu kakarak nyai-nyayan. Ja lain nyarita jalan lain ngahormat ka jelemana ngahormat ka ruhna. Ruhna teh geus Allah-Allahan bae. Ngan hese nyaritakeunana Allah ngaloyogkeun seperti kitu. Teu bisa diulah-ulah, teu bisa dikondisikeun, teu bisa bae eta mah. Dikondisikan supaya kabeh carium tangan, ai embung mah embung hate. Embung bae. Awas hati-hati itu aya jelema gede di itu nya, aya bupati urang kudu cium tangan kabehan. Urang titah cium tangan ka bupati, jadi najis. Eueuh Allahan, aya ge korupsina di jerona. Tapi aya jelema ahli Allah teu dititah deui, nyana daek cium tangan, nyana daek diparentah, nyana daek kumaula. Lain ka nyana, nyana mah sapira nyana mandi ge tilok. Sapira nyana jelema cumplang-campling, cuman ruhanina aya Allahan. Sedangkan urang kapan nyembah ka Gusti Allah, sujud ka Gusti Allah, ieu jelema deket ka Gusti Allah, di jerona aya Allahan, teu karasa urang teh ngahormat ka nyana. Jalain ka jelemana aya nu dikandung di jertah martabat eta teh dibuktikan ti jelema-jelema lembak lamun aya jelema norekat. Guruna nganyahokeun si eta rada jadi norekatna, aya tanda ngan moal dicaritakeun. Lamun aya jelema norekat melalui endek menuju hakikat, jadi ka henteu atuh kajahoan, aya tandaan, aya tandaan. Kajeun teuing sapuluhan bareng ye. Si ieu mah jadi kanyahoan ku guruna. Aya tanda, tanda kahiji eta cirina, tanda kadua eta cirina, tanda katilu eta cirina. Ngan moal dibejakeun moal aya, ngan nyaho bae si guru teh jadi teh budak mulai endek jadi. Aya tanda, aya tanda. Ningali tina reaksi manusia kos kitu kadinya. Si eta kitu, si eta kitu tahapan-tahapan aya tanda-tandana. Tak eta teh geus moal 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 bisa dibohongan, moal bisa dibohongan be. Kahiji tanda pertama kakarak diangkat ku Gusti Allah endek ner-neran nyana teh dina thoriqoh kakarak dek ner-neran aya tandana eta cirina geus dibejakeun dina kitab ciri kahiji kitu bakalna. Ciri kadua kitu, ketika naik jadi wali eta tandana. Nu matak jelema bisa ngomongkeun nu ahli Allah mah wali. Keur kaceplosan ngomong atau aya tandana. Atau aya tanda geus moal kasaliru kajen kumaha ge. Moal kasaliru geus aya tanda. Sembilan tanda kewalian aya di jelema memeh diangkat jadi wali. Nah, kakaraknyana mulai dek susulukan bae ge geus lain deui, geus lain deui. Dina larangan-larangan akunyana dijauhan, perintah-perintahna kumanehana dilaksanakeun, bari ikhlas teh geus ayaan, lain deui engke lain deui jasa. Tanda kahiji eta encan jadi wali kakarak dek mengarahna lempeng, mengarah dek lempeng sulukna mah masih keneh jauh keneh geus aya bakalna reaksi geus aya. Reaksi teu bisa dibobodo jeung teu bisa dikondisikan kos kitu bae ke tahap kedua, ke tahap katilu kakarak mulai dek naik kanyahoan terus ka ditu da makom ieu makom ieu kanyahoan nu mantak nyaraho wali situ wali pancena layaripul wali ilal wali, berarti sia teh ngomongkeun itu wali nyana ge wali, ulah loba omong siapa-siapa bae sebab dicaritakeun ge moal kaharti. Aya Allahan di jerona geus datang ka mana tatah kagedean Allah nu aya di jero hate manehanana, kagedean Allah, kamulusan Allah, kabersihan Allah nu aya di hatena kadeuleuna di mana dina reaksi-reaksi jeung aya tanda-tandana bae engke bakal aya tanda-tandana. Tah eta teh jelema ngahormat ka dinya sesuai jeung martabatnya nana. Diulah-ulah gitu mah bisa kajian kumaha ge. Di zaman Belanda, Belanda mapan kafir tapi tetep bae ngahormat. Gus Dur berhadapan jeung Kristen, Kristen ngahormat bae. Buddha berhadapan jeung Gus Dur ngahormat bae. Geus puguh kiai mah di luar mah ngomongkeun Gus Dur buta lah, Gus Dur kitu lah, di hareupeun mah hehehe kumaha. Teu bisa dibohongan, aya Allahan di jerona nu hese dibahas. Di luar mah kiai diomongkeun anulah anulah anulah, deketan coba ge tek tek datang ke kuat bae ge manehanana, tek tek datang ke wani bae ge ngomong nanaon ge. Makin ngomongkeun makin dihareup makin sieun. Lantaran naon? Berontak di jero nur ilahi na kamanehanana sieun bisa ngagedepek di hareup. Teu saeutik jelema nu ngomongkeun ahli Allah ndek ngomongkeun macam-macam di luar mah, di hareup mah ngan teu jadi tape roa. Moal kuateun mantak naon kitu karena berjuang lamun lain ahli Allah moal bisa. Moal bisa. Di luar diomongkeun bae ku saha bae diomongkeun. Harepan moal bisa kukumaha. Teu kudu ngomong ahli Allah mah nur ilahina nu berontak jara dibere sieun teh heula. Nu matak kafir teh dibere sieun ka Gus, kafir teh dibere sieun ka Kangjeng Nabi. Kafir teh musuh dibere sieun ka para sahabat. Kafir teh ngan saukur 3.000 Khalid bin Walid ngalawan 70.000 menang. Jauh saadang-adang sabaraha persentasena tapi menang perangna. Ci kula eta dibere sieun kafir. Datang balik, datang balik, datang balik. Gekarak deuleu doang sieun geus ngagolepak ti heula. Endek kumaha atuh kos jelema bogoh jasa ka awe tidak berdaya. Aduh, bertekuk lutut. Teu kuat jasa. Apapun kepunyaanku akan kuberikan kepadamu. Aduh, hatiku luluh di hadapanmu. Teh eta kos kitu, ya sinar ilahi, nur ilahi itu menang macem-macem. Sebab nyanana geus disogok moal bisa komo leutik. Geus teh. Dibere sakitu bae teh dibere sakitu bae. Nyana mah ieu diomongkeun tilok ngomongkeun deui. Dibenduan tilok bendu deui. Deuk kumaha atuh? Dibere sakitu teh dibere sakitu. Lantaran nyana geus pake konsep Allah. Jamere teh lain jang nyana, nyana nu untung nu mere. Geus kitu bae teh hese jadina geus. Dibere sakitu teh dibere teu ngomongkeun. Hese atuh kajian kumaha ge. Di luar ngomongkeun sadaek-daek, hareupan tek tek datang kawani ngomong bagi. Nyanana teu nyaho naon nyanana mah. Cuma naon nur ilahi nu berontak ngancam ka dirina. Nu mantak aya bae istilah katulah. Eta bahasa katulah teh eta. Eta sing hade dang Allah eta teh kos kitu teh ngan engke si jelemana dibere pirasat ku Gusti Allah. Pirasat jelema mukmin wali teh leuwih leuwih naon gitu karena tajam tibatan pedang, leuwih seukeut tibatan pedang. Ayo Oma Irama mah lain, lidah itu sangat tajam, tajamlah lebih dari pedang. Eta mah kamakola Kiai Haji Roma Irama. Nah, ieu mah nur ilahi. Hese geus tah. Ieu geus kos kitu tah rakaatun sarakat min alimin billah afdalu min alfi rakaat. Geus hese tah mah tandingna sebab nyana mah teu keur salat teh Allah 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 Allah. Geus teu melu nyana mah urusan zahir mah teu kaburueun hiji bae besi leupas ti Allah. Tah mantak urang nyaho bae jelema bodoh mah paeh teh paeh bae. Jelema pinter pinter rek pinter ka Allah, moal aya paehna nya mah. Sebab keur hirupna dia teu eureun-eureun ka Gusti Allah. Paeh teh zahirna doang, rohna mah Allah-Allahan bae terus. Teu paeh ahli Allah mah ngan pindah doang. Sebab keur hirupna ge Allah-Allahan bae. Nu bodoh mah paeh teh modar. Tapi ahli Allah mah paeh teh jasadna hungkul, rohna mah tetep Allah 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 Allah. Bisa ku urang dihadiahan. Ya Sultan Aulia Allah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani tah datang. Aya naon sia cik si Abdul Qadir. Emang orang mana Abdul Qadir, orang pondok tukang lauk. Bisa hadir. Syekh Maulana Hasanuddin teu paraeh, teu paraeh henteu jelema. Aya tempat khusus, tempat para wali Allah, tempat para solihin khusus, tempat para ulama khusus, tempat ditempatkeun ku Gusti Allah roh teh tempat-tempat mah. Nah, nu kakalayangan ka mancanagara ieu lah jelema nu diangkat jadi wali Allah, hayang ka mana bae. Nu mantak ka Mekah, ih kapanggih. Tuh. Ka Cikupa jika aya di nu ngora. Lain deui eta mah. Roh aya, Masya Allah, ieu lah rakaatun. Nya min alimin billah ika karak sakadar skema-skema na hungkul digambar-gambarkeun seperti kitulah. Nah, lamun berangkat di awalna ieu nu leuwih hese, urang geus caritakeun jadi nama babari. Tah, jadi rumus-rumus rumus namun berangkat da eta make makom, ieu make hal. Nah, ieu nu ku kurang-kurang deuk diaji ge wal narji ila ma kunna bisodadihi minal isyarah. Urang balik geura kana pembahasan nu kurang keur dibahas nyaeta tidak isyarah tentang hal fanaqulu wallahu a'lam.